Pupuh Kinanti, nyata pupuh nomor 8, Dina Laras, Salendro. Budak letik bisa ngapung, babaku ngapung mapeting, guriling kalayangan, neanganu amis-amis, sarupaning bungguahan. Naon bae nuka pangi. Budak letik bisa ngapung, babaku ngapung napeting, nguriling ka kalayangan, neanganu amis-amis, sarupaning bungbuahan. Naon bae nu kapanggi. Ari berang ngagarantung tinuh dina dahan kai bisa rada patembalan nukitu naon ngarana ari berang ngagarantung tinuh dina dahan kai bisa rada patembalan